Cek urang teh. Teu salaki lulumpatan teu puguh sakumaha kuda kapanasan. Ha, ju aya cak tu. Ada apa itu? Itu ngelahirin, ngelahirin di mana? Tuh di kontrakan. Ji, atuh kenapa nggak bilang-bilang? Di arurusan ku babaturanana. Salamet. Teu make duit saeutik-eutik aja. Tuh bebeja deui ka kula, alhamdulillah katanya kiai habis minum pak kiai, air pak kiai, wah langsung keluar. Padahal mah teu nginum geus sia kitu bae ieu. Aing teu maca naon teu maca naon sebenarnya. Lah, geus pembacaan ge bal kemacet memacet bae. Ngan ayat tarekah bae teh Imam Ghazali lamun urang lamun aya jelema endek ngalahirkeun. Nah ieu bacalah inna anzalna 7, kemudian hadiah heula Kangjeng Nabi sahabat-sahabat ka Tuan Syekh Abdul Qadir sok geura. Ya jukanya na hadiah baca eta lamun diijabah mah pohara. Jeung aya nu dituliskeun mun sulit-sulit amat tulis di dieu tah kana kadampalna. Ngan geus teu kudu ditulis ge cai eta geus sarua bae usapkeun ka dampal mun geus hese mah. Tapi alhamdulillah tah eta ku yakin tapi lamun kieu mah geus itu minta cai cenah teh ka kiai lah nu baya hese mah hese bae sana ka kiai moal beres. Kayakinanana geus eueuh. Kayakinanna geus eueuh moal teh mah kudu yakin doa jinganana tuh.